Coba orangnya bahas orang bahas tentang masalah bahaya musyrik. Orang baca lah ayatnya yang paling dibaca. Cek Allah subhanahu wa ta'ala ya kebiasaan dalam anu sok musyrik atau anu syirik. Cek Allah subhanahu wa ta'ala wa iza qila lahum ya ta'alau ila ma anjalallahu wa ila rasul. Cek Allah wa idza qila lahum ya apabila dibejakeun dicaritakeun eta ka jalma-jalma anu sok berbuat musyrik ya dibejakeun gitu. Ta'alau illa ma anjalallahu hayu urang ikuti ya laksanakeun naon anu diperintahkeun ku Allah wa ila rasul jeung naon anu geus dijelaskeun ku rasul. Nah, jadi maksudna lamun dibejakeun ka jalma anu sok musyrik ya ta'alau ila ma anjalallahu hayu urang ikuti peraturan-peraturan Allah eta Al-Qur'an wa ila rasul jeung anu geus dijelaskeun ku rasul. Tetapi jalma-jalma anu sok musyrik eta ngomong ngajawab ya ngajawab jalma anu ngajak kana Quran jeung kana hadis teh. Kumaha jawaban orang musyrik? Qalu hasbuna ma wajadna alaihi abaana. Cukup bagi kami mah cek jalma musyrik eta mengikuti apa yang kami dapati dari bapak kami atau nenek moyang kami. Jadi jawabannya itu ketika diajak karena Al-Quran, ngajak karena hadisnya supaya keluar tina kesyirikan, tapi ngajawabna qalu hasbuna ma wajadna alaihi abaana. Cukup kami mah mengikuti kolot-kolot kami bae nu baheula. Awalau kana abauhum la ta'lamuna syai'a. Padahal mah cek Allah eta kolot-kolot mah nu baheula teh anu sok musyrik eta layak lamuna syai'a teu boga pengetahuan teu boga teu nyaho kana Al-Qur'an jeung kana hadis jerona teu nyaho nya teu nyaho walayah tadun jeung mereka teu mengikuti petunjuk teu mendapatkan hidayah teu mendapatkan petunjuk ya. Jadi kesimpulanna dina ayat ieu teh lamun jalma anu sok kebiasaan berbuat musyrik ketika diajak kana Al-Qur'an diajak kana hadis-hadis Nabi nya ngajawabna qalu hasbuna ma wajadna alaihi abaana. Cukup bagi kami mah nek nuturkeun kolot kami bae baheula. Gitu. Padahal cek Allah awalau kana abauhum padahal eta kolot maranehkeun nu diikuti teh layak lamuna syai'a teu berdasarkan teu boga pengetahuan. Artinya teu bersandar kana Al-Qur'an jeung kana hadis ya walayah tadun oge teu mendapatkan petunjuk. Nah, tetapi orang-orang musyrik kekeh tetap hendak memilih pengajaran-pengajaran nenek moyang baik dibanding kepada Al-Qur'an jeung hadis. Nah, eta ya ciri-ciri perbuatan orang-orang musyrik. Nah, maka musyrik ayeuna urang bahas naon eta musyrik ya. Musyrik eta perbuatan jeung sifat anu teu mengesakeun Allah. Ya, jadi syirik eta musyrik eta perbuatan sifat oge teu mengesakeun Allah. Teu memurnikeun hak-hak Allah, teu ngamurnikeun kana ibadahna ka Allah henteu eta jelema musyrik. Ya, contoh misalkan urang ngayakini di hiji laut tertentu ya aya makhluk lain atau aya penguasa salian tina Allah sehingga eta di laut tersebut terjadina bahaya untuk terjadinya bahaya tergantung karena makhluk eta syirik artinya menyekutukan Allah. Nah masalahnya disebut syirik karena bahaya jeung salamet di tempat eta ngan Allah doang anu nengtukeun. Tetapi orang nyandarkeun karena makhluk selain tina Allah eta syirik musyrik eta. Atawa orang misalkan boga usaha nya orang boga usaha toko warung misalkan atawa naon kitunya orang neuneunan jimat nah di warung nah supaya naon supaya loba pembeli nah supaya lancar rezekina nya eta syirik. Nah masalahna karena anu memudahkeun rezeki eta ngan Allah doang tetapi hak Allah ku urang disandarkeun kana jimat urang bertawakal kana jimat jadi loba jeung henteu na anu balanja ku bacik jimat gitu. Nah, maka eta termasuk
perbuatan syiriknya. Kayak orang ketemu dengan bahaya-bahayana gitu nya. Eta contoh-contoh syirik anu sekira-kira kurang bisa dicernanya, jeung masih loba anu contoh-contoh anu lain deh gitu. Jeung syirik ieu bisa ditarik menjadi 3 bagian. Ya 3 bagian. Contoh misalkan syirik rububiyah. Ya, orang kudunya orang ieu supaya orang ulah sari beriman orang henteu gitu. Nah, masalah dirinya orang bisa ngerasa orang endah, ngerasa teteg orang teu teteg gitu ya. Itu maka syirik ieu bisa ditarik menjadi bagi 3, kahiji syirik rububiyah, kedua syirik uluhiyah, katilu syirik asma wa sifat. Ya, orang menjelaskan hiji-hijinya supaya orang paham. Soalnya ieu penuntungan akidah ya Bu ya, penuntungan ya. Amal ieu bergantung karena masalah ieu kan akidah orang ya. Syirik rububiyah. Syirik rububiyah eta asal kata dari rob ya. Rob eta kepemilikan. Jadi lamun kepemilikan pasti identik jeung perbuatan. Lamun urang misalnya boga motor, pasti perbuatan naik motor gitu nya, mau naik kebok moal gitu. Jadi rububiyah artinya kepemilikan berkaitan dengan perbuatan. Nah, eta perbuatan Allah. Ya, perbuatan Allah eta menciptakan langit jeung bumi. Eta perbuatan Allah eta. Perbuatan Allah eta mengatur alam semesta, mengatur alam dunia. Perbuatan Allah eta memberi rizki, oge menangguhkan rizki. Perbuatan Allah eta menghidupkan, oge mematikan. Nah, eta perbuatan Allah eta. Nah, maka Allah perbuatanna menciptakan langit jeung bumi. Maka lamun urang aya keyakinan bahwa Allah dalam menciptakan langit jeung bumi ieu aya nu ngabantuan selain tina Allah aya nu ngabantuan kitu nya, maka eta termasuk syirik rububiyah. Ya, musyrik rububiyah. Jadi ngaduakeun perbuatan Allah. Gitu. Atawa Allah ngatur alam semesta. Allah nu ngatur alam semesta ieu. Tapi orang aya keyakinan bahwa aya manusia anu bisa ikut ngatur. Contoh misalkan Allah nurunkeun hujan. Orang meyakini ya aya hiji jelema nu bisa milahkeun hujan. Kuduna turun di Cikananga dipindahkeun ka Kudubera misalkan. Nah, eta termasuk syirik rububiyah. Nah, masalahna karena hujan turun eta Allah nu ngatur nek turun di Cikananga, nek turun di Cisere, nya nek jam sabaraha, nek eta urusan Allah eta. Geus lamun urang aya keyakinan aya hiji makhluk, aya hiji manusia anu bisa mindahkeun hujan, eta termasuk syirik rububiyah. Jadi ngadua teu ngamurnikeun perbuatan-perbuatan Allah gitu. Lamun tama urang ngadoa ka Allah, ya Allah, mudah-mudahan dia hujan dipeting ulah turun. Hade sah ibadah eta mah doa mah gitu Bu. Nya mun urang ngadoa mah hade gitu. Menta ngadoa mah. Eta teu termasuk perbuatan syirik, tapi eta mah ibadah ngadoa ieu gitu. Tapi lamun urang ngayakini aya hiji jelema nya anu ikut campur karena urusan Allah, karena perbuatan Allah, eta syirik rububiyah disebutna. Ya. Atawa misalkan aya hiji benda atau aya hiji makhluk anu bisa mere rezeki selain tina Allah misalkan ya, aya anu bisa misalkan ngamudahkeun rezeki selain tina Allah, eta ge sarua termasuk perbuatan syirik rububiyah nya, syirik rububiyah. Nah, masalahna syirik disebut rububiyah karena cek Allah di surat Hud, bunyinya di surat Hud ayat kagenep, cek Allah wa ma min dabbatin fil ardi ya illa 'alallahi rizquha. Cek Allah wa ma min dabbatin fil ardi, teu aya hiji ge makhluk di muka bumi ieu illa 'alaihi rizquha. Ya illa 'alallahi rizquha, kecuali ngan Allah doang nu bisa mere rezeki. Jadi teu aya gitu. Geus lamun urang berkeyakinan aya hiji makhluk, aya hiji benda misalkan bisa ngadatangkeun rezeki salian tina Allah bisa memere rezeki, maka eta termasuk syirik rububiyah. Ya, jadi ngaduakeun perbuatan Allah. Itu ngamurnikeun perbuatan Allah. Sedangkan syirik eta syirik eta perbuatan jeung sifat teu ngamurnikeun perbuatan-perbuatan Allah. Ya, jadi eta contoh-contoh syirik rububiyah atau hal-hal yang lainnya ya.
anu mestina ieu perbuatan Allah doang tapi kurang diyakini aya nu lain bisa nyaruaan gitu seperti tadi milahkeun hujan ngadatangkeun mana mere rezeki selain tina Allah gitu nya eta syirik rububiyah karena Allah negaskeun di surat Hud tadi wa ma min dabatin fil ardi teu aya hiji ge makhluk di muka bumi ieu illa Allahi rizquha ngan Allah doang nu bisa mere rezeki nya jadi teu aya teu nu bisa ngan Allah doang maka lamun urang misalkan meyakini ada hiji benda entah berupa jimat, entah berupa keris segala macam nya dianggap ia bisa ngadatangkeun rezeki maka eta disebut syirik rububiyah nya. Oke anu kadua nya orang ambil simpel-simpel bae nu penting jelas kitu nya contoh-contohna anu kadua syirik atau musyrik uluhiyah nya musyrik uluhiyah. Jadi musyrik uluhiyah eta berkaitan dengan ibadah. Misalkan orang berdoa, eta ibadah kan berdoa, ya. Berdoa orang kepada selain Allah. Berdoa misalkan ke kuburan, minta keberkahan kepada orang yang sudah meninggal. Padahal tempat keberkahan eta di masjid. Tempatna, ya. Ieu mah orang datang ke kuburan, minta keberkahan, minta keselamatan, minta izin atas niat orang. Eta termasuk syirik uluhiyah berkaitan dengan ibadah. Atuh nu mana mah pokona anu dikeramatkeun teh gitu nya gitu. Eta pokona lamun urang meminta kepada mayit nya anu semestina dipenta ka Allah ngeun boga Allah doang. ngeun Allah doang anu mere berkah, ngeun Allah doang anu mere keselamatan. Tetapi orang meminta kepada selain Allah eta termasuk ibadah uluhiyah. Ya, tengah murnikan ibadah orang ke Allah. Ya, atau orang misalkan sholat, ya, orang sholat, ya, hayang kadala ku batur, hayang diaranan jelema alim, hayang diaranan jelema soleh misalkan. Eta geus memalingkeun ibadah orang kepada selain Allah. Sab ibadah ku jang Allah orang hiji, ya, jeung Allah orang hiji. Gitu kan kurang dipalingkeun kana mitoha misalkan supaya ke alam gitunya atau karena saha gitulah kurangnya supaya orang hayang menang pangalam ya maka karena ria eta disebut syirik ya disebut jadi ibadah-ibadah anu dipalingkeun kepada selain Allah eta termasuk perbuatan syirik uluhiyah jadi henteu ngamurnikeun ibadah orang dipalingkeun nya kanu lain ka Allah berhadap kana lain orang menghadap ke Allah berharap kana lain orang berharap gitu misalkan orang sedekah tapi tujuanna hayang ka alam ku batur misalnya sarua eta memalingkan ibadah kepada selain Allah termasuk perbuatan syirik uluhiyah ya atau disebut dengan riya gitu ya riya itu termasuk perbuatan syirik ya eta maka dina hal-hal anu kitu orang kudu dijauhan ya jadi kudu lempeng kudu lillahi ta'ala we nanan dia gitu rububiyah syirik rububiyah eta kan masih musyriknya ya ini tetap pesan musyrik gitu eta misalkan di celengannya ya diasupkeun tan ayat-ayatna gitu tengaran eta pokoknya teu meunang cuma dijual belikan gitu. Jadi Al-Qur'an eta kieu nya. Urang kembali kepada awalnya. Jadi di awalnya Al-Qur'an geus dalikal kitabu la raiba fihi hudalil muttaqin. Dalikal kitabu inilah kitab. Ya, kitab Al-Qur'an la raiba yang tidak ada keraguan fihi dina kitab Al-Qur'an yang balik domir dina kitab Qur'an teh ada keraguan. Hudan kabeh ge ti alif sampai kana amjah iya eta petunjuk hudan lil mutakin pikeun orang-orang yang ingin bertakwa eta tujuan Al-Qur'an. Jadi ulah disimpang siurkeun ku urang ulah gitu. Jadi Qur'an ieu geus ti awal Allah geus ngomong pikeun orang-orang yang ingin bertakwa gitu. Orang yang ingin mentaatinya. Nek orang nah, makanya ikhtiar ge aya anu dihalalkeun, aya anu diharamkeun. Seperti orang musyriknya, orang kembali kepada musyriknya. Ya. Tadi teh ya orang nonton jimat di warung supaya loba anu meuli. Eta kan ikhtiar. Ya. Jeung Allah pasti merekeun eta.
Ngeun lamun jalma memilih jalan syirik, engke orang ketemu di Al-Maidah, di An-Nisa nya. Ayat-ayat suci Al-Qur'an gitu. Enya gitu. Kalau disalahgunakan bentuk kendah gitu nya. Eta tina perbuatan-perbuatan syiriknya. Jadi nu katilu musyrik atau syirik asma wa sifatnya, nama-nama Allah kurang diduakeun. Nah, jadi diganda-gandakeun gitu nama-nama Allah, sifat-sifat Allah eta. Misalkan nah contoh orang Kristen menganggap Allah eta bapak Nabi Isa. Eta syirik asma wa sifat. Nah, masalahna bapak eta sifatna manusia. Allah disamakan dengan sifat manusia seorang bapak. Ya, maka itu termasuk syirik asma wa sifat. Ya. Jadi temenang sakumaha Allah dibacakan di surat Maryam ya, ayat 88, 89, 90 ya. Cek Allah wa qalu takhada rahmanu walada. Ya. Mereka dan maranehanana gitu, orang-orang Nasrani mengatakan bahwa Allah punya anak. Ya, laqad jitum syai'aidan ya. Maka sungguh orang-orang yang menyebut Allah punya anak eta telah membawa suatu kemungkaran yang besar. Ya. Takadu samawatu yatafatorna minhu. Maka hampir saja cek Allah langit eta pecah ku gara-gara nyebut Allah punya anak. Jadi hampir eta langit pecah. Allah. Watas kol ardi dan hampir bumi eta belah saking Allah murkana ka jalma anu nyebut Allah punya anak. Nah, iya karena masalahna ieu syirik menyamakan gitunya. Wa takhirul jibalu hada dan hampir gunung-gunung ge runtuh. Eta 3 ayat Allah ngejelaskan. Yang gara-gara orang-orang Nasrani mengucapkan Allah atas bapak Nabi Isa atau Allah punya anak atas Siti Maryam, maka sungguh orang-orang yang menyebutkan Allah punya anak eta telah membuatkan kemungkaran yang besar, sehingga dengan menyebut itu cek Allah takadu samawatu hampir saja langit itu pecah saking Allah murkana ya. Watang sakul ardu hampir bumi ge belah ku nyebut eta. Wa takhirul jibalu hada jeung hampir gunung-gunung ge runtuh gara-gara penyebutan Allah tak punya anak ya. Padahal cek Allah qul hu Allahu ahad. Katakan hai Muhammad Allah itu esa. Allahu somad. Jeung Allah lah tempat meminta segala sesuatu. Ngan ka Allah doang tempat meminta eta. Seperti iya kana budu wa iya kana stain yang di orang dina salat. Ngan ka Allah orang ibadah, ngan ka Allah orang minta pertolongan. Ya minta dulu Ya. masalah. Ya. Suma terus lam yalid wa lam yulad ya. Allah tidak beranak jeung tidak diperanakan. Tetapi orang mengucap orang Nasrani yang mengucap Allah punya anak. Pala cek Allah lam yalid wa lam yulad. Allah tidak beranak jeung tidak diperanakan. Walam yakul lahu kufuwan ahad ya. Allah itu tidak semisal, tidak setara dengan sesuatu apapun. Maka lamun orang menyatarakan Allah jeung sesuatu eta termasuk musyrik ya, musyrik asma wa sifat. Maka tiga model ieu ya termasuk perbuatan musyrik, baik itu rububiyah ya, uluhiyah maupun asma wa sifat ya. Rububiyah orang nyaruakeun membuat tandingan perbuatan-perbuatan Allah. Uluhiyah memandingkan ibadah kepada selain Allah ya. Oke, syirik asma wa sifat nyata nyamakeun sifat-sifat manusia jeung Allah. Contohnya tadi Allah punya anak, Allah seperti boga bapak gitu ya, dan lain sebagainya. Eta termasuk perbuatan-perbuatan syirik Asma wa sifat. Asma wa sifat. Kuari bahayana ya. Bahayana Ibu. Bahaya dari perbuatan tadi. Bahaya tina perbuatan syirik rububiyah, bahayana tina perbuatan syirik uluhiyah,
jeung bahaya tina perbuatan syirik asma wa sifat. Artinya bahaya tina perbuatan musyrik. Pertama, Allah ngabejakeun di surat An-Nisa ayat 148. Di An-Nisa 100 An-Nisa ayat 48. Ya. Di surat An-Nisa ayat 48 Allah ngabejakeun tentang bahaya syirik tadi, bahaya musyrik. Ya. Cek Allah, innallaha la yaghfiru ayusroka bihi wa yaghfiru ma dzuna dzalika lima yasha'u. Ya. Cek Allah, innallaha la yaghfiru, sesungguhnya Allah moal ngahampura. Ya. Innallaha la yaghfiru ayusroka bihi, sesungguhnya Allah moal ngahampura kana dosa jalma anu berbuat syirik tadi. Ya, moal ngahampura. Jadi innallaha la yaghfiru ayusroka bihi, Allah sesungguhnya Allah moal ngahampura ka jalma-jalma anu ngalakukeun kesyirikan tadi. Wa yaghfiru nadzalu kalima yasha'u, jeung Allah ngan ngahampura kana dosa selain perbuatan syirik. Maka lamun urang meninggal dunia, ya, bating ku bating urang meninggal dunia dalam keadaan teu can tobat tina perbuatan syirik, maka moal papanggih jeung surga. Sebab orang masuk surga itu kudu Allah mengampuni dosana. Sementara Allah nyatakan di surat An-Nisa ayat 48, innallaha la yaghfiru ayusroka bihi, Allah moal ngahampura eta ka jalma anu melakukan kesyirikan tadi. Terus di surat Al-Maidah ayat 72. Ya, ayat 72. Cek Allah Subhanahu wa taala, wa may yusyrik billahi faqad haramallahu alaihil jannah. Wa may yusyrik billahi, dan barang siapa yang berbuat syirik kepada Allah. Wa may yusyrik billahi, sahabat anu berbuat musyrik ke Allah, menyekutukan Allah, baik rububiyahnya, uluhiyahnya maupun asma wa sifatnya. Faqad haramallahu alaihil jannah, maka Allah haramkan baginya untuk masuk ke dalam surga. Jadi ieu lain rekayasa, Allah ngomong langsung di surat Al-Maidah. Kemudian di surat Al-An'am ayat 88. Cik Allah Subhanahu wa taala, walau asraku lahabito anhum makanu ya'malun. Walau asraku, seandainya maraneh tetap tidak meninggalkan perbuatan syirik, tetap ngelakukan nu tadi teh ya, lahabito, maka Allah musnahkan, Allah hancurkan, ya, Allah hilangkan makanu ya'malun, dari semua amalan-amalan yang telah kalian kerjakan. Jadi hilang. Salat orang leungit, puasa orang leungit, ya, zakat orang leungit, infak orang leungit, semua kebaikan orang leungit, namun orang teu tobat tina perbuatan syirik. Maka ini disebut tadi penuntungan judul. Maka lamun orang naudzubillah meninggal dunia teu can tobat tina perbuatan syirik, pertama An-Nisa Allah moal ngahampura kana dosa orang. Al-Maidah menyatakan Allah moal diharamkan masuk surga. Di surat Al-An'am Allah hancurkan semua amalan-amalan yang telah kita kerjakan. Lamun orang teu daek tidak bertobat tina meninggalkan kesyirikan. Maka orang ulah terperdaya ku masalah dunia. Hayang sugih datang ke Gunung Kawi, memang sugih gitu. Karena eta bersekutu dengan setan. Nget konsekuensina, namun orang memilih jalan yang bukan dari tauhid, ya, bukan jalan dari Al-Quran dan Sunnah, neraka bagiannya tadi. Memang segala sesuatu dikabulkan. Itunya. Jadi Allah tanya nyen dua jalan. Antara jalan anu diajarkan ke Rasul jeung jalan anu ditempuh ku Harut al-Baqarah. Harut ngajarkan sihir, ngajarkan ilmu-ilmu setan, Rasul mengajarkan ajaran anu menuju surga. Maka lamun orang memilih jalan anu ieu atau kadinya, memilih jalan Rasul ke surga. Ngan ulah aneh lamun jalma anu sok kikituan, misalkan
dikabulkan, memang dikabulkan gitu. Dua jalan iya, nyin dua jalan. Cuman konsekuensi lamun orang memilih jalan kesyirikan, meskipun dunia orang loba, ya, apalah artinya orang dunia loba, lamun orang meninggal dalam keadaan syirik. Nah, artinya usaha orang lancar, namun dengan cara perbuatan syirik. Gitu. Toh bisa mengakibatkan amalan orang hilang, diharamkan masuk surga, dosa teu dihampura jang naon gitu. Gitu. Maka di dunia mah pilihan. Apakah hendak memilih cara Rasul? Apakah hendak memilih cara anu dikejarkeun ku Harut? Di Al-Baqarah di ayat 102. Eta. Maka geus kitu Rasul ngajelaskeun kana urang. Ya. Ceuk Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa innal haqqallahu ala abdi. Jadi hak Allah ala abdi, hak Allah tina urang. Allah boga hak tina urang. Soalna Allah geus mere segala fasilitas kana urang. Geus mere sabaraha ribu kebaikan. Ya, maka fa inna haqqallahu alal ibadi, maka hak Allah tina hambana ayak buduhu, urang eta mengibadahinya, menyembahnya, mentaatinya, wala tusriku bihi syai'a, dengan catatan urang tidak melakukan kesyirikan syai'a walaupun saeutik. Nah, eta hak Allah. Jadi hak Allah eta tina urang eta, urang mengibadahinya, mentaatinya, menyembahnya sesuai dengan ilmu yang diberikannya itu lewat rasulnya. Ya, wala tusriku bihi syai'a, jeung urang teu ngalakukeun kesyirikan walaupun saeutik. Terus hak urang tina Allah kumaha ceuk Rasul? Wa haqqul ibadi 'alallahi, dan hak urang tina Allah lamun urang eta geus beribadah, geus menyembah, teu berbuat musyrik ya kana Allah, maka urang ge boga hak. Ceuk Rasul, wa haqqul ibadi 'alallahi, maka hak urang, hak abdi tina Allah, ala yu'adzibu, Allah moal menyiksa, moal mengazab ka urang, la yusriku bihi syai'a, apabila urang di dalam mentaati Allah eta teu berbuat kesyirikan. Eta hak urang. Jadi hak urang eta ti Allah eta urang moal diazab. Ya, di dalam rangka orang mentaati Allah, menyembah Allah, ya, tidak berbuat kesyirikan, maka hak orang tina Allah cek Nabi orang moal diazab. Tapi lamun orang dalam mentaati Allah dicampur-campur dengan kesyirikan, diganda-gandakeun, nya henteu dimurnikeun, dong disebutkeun tadi, baik tu rububiyahnya maupun uluhiyahnya, maupun asma wa sifatnya, nya diganda-gandakeun, maka eta urang moal bisa salamat. Semua, cek Allah moal salamat. Ya, amal-amal urang hancur lenyap. Ya, sakabeh amal-amal urang hilang. Orang diharamkan masuk surga. Oke, dosa orang mau dihampuranya, maka dosa syirik ieu ya sungguh luar biasa, Bu. Ya, maka orang ulah coba-coba berbuat kesyirikan. Maka cek Rasulullah SAW, man mata min umatika la yusriku billahi syai'a dakhalul jannah. Man mata min umatika, barang siapa dari umatku, ya, la yusriku billahi syai'a, yang tidak berbuat musyrik walaupun sedikit, dakhalul jannah, ia pasti masuk surga. Asal orang lepas tina perbuatan syirik, ya, keluar tina perbuatan syirik, maka pasti orang masuk surga, ya. Maka eta definisi tentang kesyirikan oge jeung bahaya-bahayana seperti itu. Seperti itu. Lalu kumaha lamun urang teu berbuat musyrik? Ya, janji Allah kumaha? Lamun urang teu berbuat musyriknya, pasti janjina tadi geus digambarkeun ku Rasul, dakhalul jannah, nya orang pasti pasti masuk surga. Terus Allah janji di surat Al-An'am ayat 88. Ini khusus bagi jalma-jalma anu keluar meninggalkan tina perbuatan syirik. Cek Allah, allazina amanu, sesungguhnya orang-orang yang beriman, artinya yang lepas tina kesyirikan.
Sabda musyrik mah termasuk beriman. Ya. Jadi allazina amanu, dan orang-orang yang beriman, yang mentauhidkan Allah, yang lepas daripada kemusyrikan. Walam yalbisu imanihim, dan tidak mencampur adukan antara keimanannya bidolmi dengan kesyirikan tadi, itu dicampur-campur. Ya. Jadi barang siapa, jadi orang-orang yang bertauhid, yang beriman, nyampurkeun antara keimanan jeung kesyirikan, ulaika lahumul amna, maka Allah akan berikan baginya kehidupan yang aman di akhirat, aman dari huru hara api neraka. Wa ma hum muhtadun, dan di dunia ieu pasti dia mendapatkan petunjuk, mendapatkan hidayah, pasti mengimani Al-Qur'an, sami'na wa atona, taati, jadi taat dan mendengar kepada Al-Qur'an. Namun jalma eta lepas tina kesyirikan, ya pasti akan sami'na wa atona, Bu. Mal menggunakan akal deui. Sebab agama mah bisa dipahami ku akal, tapi masuk akal. Dong Nabi Isa lahir tanpa ayah, dipikir 1000 kali, Bu, mal kepikiran. Ya. Nabi Muhammad Isra Mi'raj ke Sidratul Muntaha dalam satu malam bisa ke langit ke-7, bisa ke Palestina, ke Masjidil Aqsa, ketemu dengan para nabi, bisa menang pahala perintah sholat. Teknologi secanggih apapun mal bisa. Maka kalau dalil sudah hadir, keterangan sudah hadir, maka kewajiban orang Allah sami'na wa ata'na, dengarkan dan taati, cukup imani baik. Ulad memaksakan diri dengan akal mal bisa. Gitu, tapi masuk akalnya gitu. Maka dina ayat ieu janji Allah, lamun jalma cek Allah teu nyampurkeun antara keimanan jeung kemusyrikan, teu dicampur-campur dalam hidupnya, ulaika lahumul amna, maka Allah akan berikan keamanan. Ya, keamanan di akhirat, keamanan di dunia. Wa hum muhtadun, jeung Allah pasti di dunia diberikan hidayah. Ya, pasti menang petunjuk dari Al-Qur'an jeung hadis. Terus janji Allah deui di surat An-Nahl ayat 97. Cek Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, man amila sholihan, sahabat di antara maraneh anu beramal soleh. Jadi amal soleh itu amalan anu sesuai dengan petunjuk. Ya, sakumaha bae bagusna, sakumaha bae kinclongna suatu amalan, lamun teu dilandaskan ku dalil, teu termasuk amal soleh. Malah justru jatuh pada bid'ah kan. Maka amal soleh itu amalan anu sesuai dengan tuntunan Rasul, itu amal soleh. Ya, maka cek Allah, man amila sholihan, sahabat di antara maraneh beramal soleh. Ya, min dakari au unsa, baik laki-laki maupun wanita. Wa huwa mu'minun, ia dalam keadaan beriman, tidak berbuat musyrik. Ya. Fala nuhyiyanahu hayatan thayyibah, maka Allah akan memberikan kehidupan yang baik baginya kelak di akhirat. Ya, jadi lalaki dan awewe saga anu beramal sesuai dengan tuntunan Rasul, sesuai dengan tuntunan agama, wa huwa mu'minun, dalam keadaan ia henteu musyrik, dalam keadaan beriman, fala nuhyiyanahu hayatan thayyibah, maka Allah akan memberikan baginya kehidupan yang baik, yang selamat, yang sejahtera di akhirat. Ya, maka syaratna lamun urang hayang selamat, hayang bahagia di akhirat, tinggalkeun kesyirikan. Ya. Ditinggalkeun kemusyrikan lamun urang hayang selamat. Ya. Jadi ieu kabeh ge keterangan-keterangan ieu ti Allah jeung ti Rasul. Teu aya rekayasa, teu aya mengada-ngada, teu ayanya. Jadi anu disampaikan dalam ayat jeung hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, aya. Sebab ya diutusnya para nabi eta cek Allah dina surat An-Nahl 36 ya. Jadi diutusnya para nabi eta laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan. Sungguh kami utus pada tiap-tiap umat itu seorang rasul. Jeung tujuanna ani budullaha, supaya ieu jelema ibadahna ngeun ka Allah doang. Gitu. Jadi henteu buat musyrik tadi teh. Eta tujuanna diutusna rasul eta kitu. Jadi laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan. Sungguh kami utus pada tiap-tiap umat seorang rasul. Tujuanna ani budullaha, supaya ibadah teh ngeun ka Allah doang hiji.
wajtanibu togut jeung supaya ngajauhan togut gitu. Nah eta togut tadi teh ya perbuatan syirik teh eta togut nya anu timbul-timbul tina ajaran-ajaran setan nya anu menyelisihi Quran jeung sunnah eta perbuatan-perbuatan syirik. Maka lamun ya kurang kembali karena tema tadi, jadi simpelna lamun orang hayang selamat di akhirat tinggalkan perbuatan syirik ya anu sifatna menyekutukan Allah meskipun eta menggoda menggiurkan orang, tapi lamun secara dalil ternyata itulah perbuatan syirik maka eta kudu ditinggalkan ya kemenang ku orang diikuti ya. Jeung masalah anu ngadakwahkeun tentang sunnah ieu Bu ya anu ngadakwahkeun tentang masalah ketauhidan ieu sampai ieu ge cek Nabi can kiamat mah pasti aya bae Bu. Sabtu Rasul la tangjilu taifatan ya. Waalaikumsalam ya. Allah senantiasa akan tetap mengutus kepada umatku qaimatan bi amrillah ya. Itu yang tegak di atas Al-Qur'an dan Sunnah. Jadi moal leungit sanajan loba penyimpangan, loba perbuatan musyrik tetap bakal aya bae salah sahiji jelema mah tina umat Muhammad eta anu ngadakwahkeun sunnah ya. Ngariung. Nah, atuh bisi aya